Wa idza dia ayat huruf alif barisa memehna dipa tangkeun berarti alif teh statusna janten huruf mad. Kulantaran aya huruf mad atuh bakal aya istilah mad. Sing dugi kareple atuh bakal aya istilah mad. Salajengna kulantaran sabatan huruf mad teh kalayuna aya hamzah. Ia nunangin naon hamzah sanes alif sanes sanes naon sababna disebat hamzah sabab aya bari barisan di mana-mana aya alif tapi di barisan namina teh hamzah da alif masalawasna tara narima baris tara narima harka. Wa idza kulantaran aya hukumat sabada hukumat kapayuna aya hamzah atuh disebatna disebatna teh parti. Jadi dinaza teh namina mad parti pangna disebut mad peda pangna panjang peda ya eta naon alif huruf mad teh pangna disebat parti peda sabana mad kapayuna aya hamzah sabana huruf mad kapayuna aya hamzah anu mana kaidah mad parti teh kumaha cara wa akharul far'i mawqufun ala sababna hamzin aw sukunin musjala bad far'i mandika butuhkana sabab hamzata wa pake sabarna naon hamzah ya da ayana oge hamzah hamzah tawa sukun berarti bisa salah sahijina bisa ku hamzah atawa ku sukun da ari kuduana na mah moal mungkin nya hamzahnya sukun namina teh mad far tapi saurti payun kulantaran mad far imas seueur maka ngagenami anu kaduanya eta mad jaismun fasil namina teh mad jaismun fasil mad jaismun fasil ari mad naon panjang ari jaismun jais teme menang arimun pasil pamisa mat panjang jais menang mun pasil pamisa dinamianana temat jais mun pasil jadi arim ngaran tajwid ngaran mat teh henteu sangaran ngaranna ya tiap kalimatna ngagaduhan alasan di dieu mah namina mad jaismun hiji pangna disebut mad peda pangna panjang peda pangna disebut jais peda meunang panjang meunang pondok bahasana ge jais meunang berarti menang panjang menang pondok panjangna sabara harkat 5 harkat pondokna sabara harkat 2 harkat kunaon panjangna ngan 5 harkat sababna diaosna 5 harkat
nu diawasna imam hapas. Dalam nu diawasna imam warosna sabaraha harkat panjangna teh? Panjangna teh genep harkat. Kulantaran urang mah maca qiraatna bacaanana imam hapas, atuh majais mun pasil panjangna teh 5 harkat. Ngan sajaba 5 harkat teh kenging pondok sabaraha harkat? 2 harkat. Da bahasana oge jaiz dina qaidah wa jaizun madun wa qasrun, ari madun teh hartosna panjang, ari wa qasrun qasor hartosna teh pendek. Qasrun qasiro, salat di qasor salat dipendekeun asalna 4 rakaat jadi 2 rakaat, jadi qasrun teh hartosna pendek. Pangna disebat mun pasil beda papisah. Nah nu papisah teh huruf mad sareng hamzah. Naon maksud papisah teh? Awal dina dua kalimah. Maksud papisah teh aya dina dua kalimah. Pisah kalimah teh ya huruf madna aya dina kalimah anu kahiji, hamzah nama aya dina kalimah anu kadua. Kulantaran alif alias huruf mad jeung hamzah na teh pisah kalimah alias papisah, maka disebat we mun fasil. Mun fasil, mun fasil, sanes mun tasil, mun fasil. Atuh secara keseluruhan namina teh majais mun fasil. Sangkuhan deui pangna disebat mad beda panjang, pangna panjang beda aya mun pangna disebat jaiz beda meunang panjang meunang pondok panjangna 5 harkat pondokna 2. Kunaon panjangna 5 harkat? Sabab nu diaosna imam hapas. Pangna disebat mun pasil sabab papis. Naon nu papisah teh? Huruf mad sareng hamzah. Naon maksud papisah teh? Aya dina dua kalimah. Huruf madna aya dina kalimah anu kahiji, hamzahna aya dina kalimah anu kadua. Dinamian we majais mun fasil. Dina Al-Qur'an sok dicirian majais mun fasil teh kitu tah. Juga selancar ya. Dina Al-Qur'an teh aya nu nu kitu majais mun fasil aya nu kieu. Eta mah mad wajib mutasil. Pikeun ngabentengkeunana supaya gampang. Lamun anu kieu namina teh mad jaiz mun fasil. Lamun anu kieu namina teh mad wajib mutasil. Eta kangge ngabentengkeunana lamun teh mah ragu ieu teh mad jaiz atawa mad wajib. Sakalimah atawa misah kalimat tingali we luhurna. Lamun anu langsung teu aya dua majaiz, majaiz mun fasil, ngan lamun aya juruan mad wajib mutasil.